Raya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Dorang kahirupan di alam nyata anu gaib. Terlepas dina ayana alam anu gaib. Malar jadi hiburan sarta pikeun mager diri, sangkan jejem panceg kaimanan. Kiwari, urang Bandungan pedaran carita anyar. Getih Iblis, Getih Iblis. Garapan Dora Dori di 80,5 FM. Wilujeng ngadangukeun. Galecok ngomong sorangan dina jero hatena. Jadi bingung dina nangtukeun sikapna naha tetep cing di imah nungguan kedatangan Ihsan Rapi atawa ini cingkahan ngalaksanakeun parentahna Nini Kulantring anu geus nembongkeun diri sarta ngancam ka manehna. Antukna mah uman teu karasa nepikeun kareupna peureum terus sare. Bareng jeung ngagilirna wanci peuting kasilih ku beurang. Saperti biasa isuk-isukeun emang Oces mah geus nyeboran kekembangan anu aya di pakarangan. Keur anteung nyeboran kekembangan harita Mang Oces ningali Ibu Eteh kaluar teu jero imah. Terus diuk dina kursi anu aya di teras. Saterusna Ibu Eteh ngagupayan ka Mang Oces, gancang Mang Oces nyimpen alat anu dipake keur nyeboran, saterusna datang nyampeurkeun ka lebah teras. Kumaha bade aya pikeur seunaon nentenen? Sok dia keuleutna kursi mang. Abdi aya tanyakeuneun ieu teh. Oh, kumaha bade naroskeuneun naroskeun perkawis naon teh nente? Tadi peuting kumaha tos ngobrol jeung Bintang teh mang? Kumaha cenah poe ieu teh naha aya acara atawa geus diobrolkeun ku mang? Dina poe ieu mah ulah aya acara ka mana-mana. Lantaran rek ayah cep Ihsan teh anu datang ka dieu, cikan kumaha berita nak mang? Semuhun tadi wengi mang teh tos ngobrol sareng cep Bintang nen. Namung nya kitu teh ya sanos emang tos dipasihan pandangan oge gitu ta. Tapi da kumaha atuh kitu geuningan kapasian anak ti cep Bintang mah nen. Nah kumaha kitu Bintang nyaritana ka mang teh? Cikan sok jelaskeun ka abdi mang. Sumuhun henteu tebih tina dugaan emang ieu mah nen. Margi ari kanggo cep Bintang mah saolah-olah tidak berdaya we. Tidak berdaya kumaha ari Mang Oces? Mun kitu nanti jalaran aya keputusan ti Janis kitu nen. Anu mawi mangge tadi wengi teh hanyeul anu sanes dikieun ha nen. Margi naon rupi anu disaurekeun ku cep Bintang teh memang mengecewakan kasida nen. Janten kieu obrolan tadi wengi teh nen. Harita ku Mang Oces terus dicaritakeun ngeunaan obrolan tadi peuting jeung Bintang. Katingali Ibu Etih dina sajero di Ngabandungan caritan Mang Oces teh dibarung ku pasemon anu nyidem rasa kakeuheul jeung kahanyeuluan. Geus karasa cukup mere kataranganna harita Mang Oces terus mungkas caritanana. Tah jantan kitu kasimpulanna mah nen. Dinten ieu teh cep Bintang sareng si Wawalak Janis teh bali angkat di we amangan ka Situ Lengkong di Panyalu saurna teh nen mun Panyalu Ciamis. Sebuh da. Tos kitu kaputusanana ti Janis anu didukung ku Tuang Putra.
Janten, ya urang tos tiasa kumaha deui ieu mah nen. Tangtos nen kitu di aden bakal kahanyelu sareng kuciwa. Tiasa disebatkeun kecewa berat ieu mah nen. Namun da bade kumaha deui nen. Atuh ieu mah rencana urang teh jadi gagal meureunanya mang. Sanes meureun deui ieu mah nen. Namun tos janten kapastian. Anu bakal isin mah mang ieu mah gawe emut ku nen. Mang sarang tatang aja ngabujeng nepangan kacep isan. Dugikeun kacep isan leah mana bade ngabantos ka urang. Langkah awalna nyaeta kedah tepang heula sareng Cep Bintang. Tapi ternyata engke upami Cep Isan aya sumping ka dieu sementara Cep Bintang angkat. Cobi mangga we galih ku Nen. Kumaha kuciwana eta Cep Isan? Anu ngahaja sumping ti Bandung ka dieu kitu Nen. Ya, geus pasti bakal kuciwa atuh mang. Tapi kayak aya anu rada aneh oge ieu teh mang. Maksud Nen teh aneh kumaha Nen? Naon anu aneh teh? Mang cacan ngartos sih karena kasaurat Nen me. Anu jadi aneh keur abdi mah. Leres. Mun bener reka Ciamis. Tapi nah ku naon Bintang diperhatikeun ku abdi teh? Can aya kaluar ti kamarna mah. Apan kamari basa ke reka palabon ratu mah. Wayah kieu teh geus sageun rek init mang. Kek. Leres oge tah anu disaurkeun ku Nen me teh. Nah aku naonnya Cep Bintang teh acan aya kaluar ti kamarna nya Nen. Mun rada aneh oge ieu mah ye. Moal kitu Bintang teh ngarasa kurang sehat mang. Tah duka. Nya atuh da unggal poe teureuh pisan terus init-initan wae. Kalau jarah wae deui anu ditujuna teh. Sok wae kumang bayangkeun. Mun Bintang nepikeun ka geringna rek tanggung jawab ka si Janis teh. Rek bisa ngubaran eta anak ibu eta si Janis teh. Kumaha mun Bintang capeun terus ngaringkuk gering sok. Nya ulah naroskeun ka Mang atuh eta mah Nen. Naroskeunana kedah ka si Janis eta mah. Ke kumaha upami kumang ditinggal ka kamarna Cep Bintang we atuh nya. Kumaha henteu sawes wios kitu Nen upami kumang ditepangan di kamarna eta Cep Bintang. Nya mending kana kitu wae cek abdi mah mang. Sok we kumang tingali heula kumaha kahayaan Bintang. Engke mun aya naon-naon mah wartosan we abdi. Sok tingali heula we kumang ayeuna mah sok naon ses. Sok tinggal ka kamarna eta Bintang teh. Sumuhun mangga Nen. Kumang bade dibujeng ka kamarna we atuh nya. Mang Oces harita asup ka jero imah. Saterusna Mang Oces muruk ka lebah kamarna Bintang. Waktu pato kamar dibuka tetelan teu dikunci. Barang sup ge ka jero kamar ku Mang Oces katingali Bintang masih keneh ngagojo di simut. Malah bari bangun anu humaregung lalaunan. Mang Oces kadeukeutan tempat tidur anu dipake ku Bintang. Langtung gigireun tempat tidur bari terus carita ditujukeun ka Bintang anu keur sare nyanggigir nongongan bari ngagojo di simut. Cep. Ieu Mang Oces ya. Kumaha sarés bari angkat sarang jari saya ka situ lengkong tean Cep teh? Sagugah Cep ah, bilih kasiangan gugah Cep. Matahari sudah terbit ya Cep tuh. Sarés jarak deukeut ngabujeng ka Ciamis teh Cep. Bintang tina nyagigir terus nangkarak. Panona beunta bari terus nyarita bangun anu bari jeung humaregung sigana keur panas tiris. Panas tiris mah. Tadi mah hareudang. Ehna tiris. Tiris mah. Moal bisa berangkat sigana mah ieu. Ieu nyeri satulang sahani badan teh mah. Asanya lari. Aduh. Alah. Ampun. Aduh, tiris, Mang. Tulungan, Mang. Aslina Bintang tiris, Mang.
Mang Oces nyerenge seri leutik. Neuteup ka bintang anu keur peureum. Mang Oces ngagerentes dina jero hatena. Kajadian ema yeuh bintang bakal tepung jeung Cep Insan teh. Nyada dina kaayaan saperti kieu mah geus jelas bintang mau jadi berangkat. Kaayaan anu luar dugaan oge ieu mah yeuh. Karasa aya mah yeuh ku si Senul teh yeuh. Ripuhnya Senul. Digedeur terus init-initan berjeung jarak jauh. Nu mata ku dipake we mikir atuh yeuh. Coba mun geus kieu rek bisa nulungan tas si Janis teh anu dipikat cinta teh. Sok jawab ku maneh Senul. Keuh atuh da. Jawab atuh Mang kumaha maksud Mang teh? Aduh. Bintang kenapa bisa seperti ini, Mang? Tiris, dingin sekali, Mang. Janis mana, Mang? Janis cina ka dieu, Mang. Aduh, enggak kuat nih panas dingin, Mang. Ulah wakan haroskeun haleng Janis atuh Cep Bintang. Langkung sae ayeuna mah Nen, Encep ngaleuteula obat. Naon margina Encep ayeuna tiasa nyeril saperti kieu? Tah, ieu teh akibat tina kondisi badan anu teras-terasan diporsir, Cep. Anu namina kondisi fisik mah aya batas kemampuanana, Cep. Upami tos langkung atawa napi melewati batas kemampuan mah ya tangtos bakal aya akibatna. Tah akibatna teh sapertos nu ayeuna karaos ku Cep Bintang. Apaan kumang ge tos dipasihan gamaran ngeunaan si Nul teh, Cep, si Nul. Si meuleukeuna sapertos kieu ye kajantanana teh. Namuru ngaringkuk. Nu mawi ayeuna mah ngaleuteula obat we. Teras diistirahatkeun, Cep. Dingin, Mang. Jadi mana atuh obatna, Mang? Bintang harus cepat sembuh nih. Kasihan Janis. Aduh, pasti Janis menunggu, Mang. Dina kayaan keur kitu datang harita Ibu Eti asup ka jero kamar. Barang sup oge ka jero kamar, harita Ibu Eti merhatikeun ka Bintang baritus nyarita. Nya sak ibu oge kumaha Bintang? Kieu ieu akibatna ari capek teuing teh, Bin. Bedegong atuh Bintang mah ah. Dingin. Tiris, Bu. Tadi panas. Terus tulang-tulang badan ge sakit, Bu. Sakit beneran, Bu. Tah karasa ieu mah ku Bintang ari teu nurut kana omongan kolot teh, Bin. Apaan ibu mah henteu weleh ngelingan. Daya kekuatan badan teh aya batasna, Bin. Mun terus-terusan dibawa capek teu dibari istirahat mah kieu ieu kajadianna teh. Anu mata kula rasa maneh cek ibu oge. Ari geus kieu mah apaan ibu oge? Henteu bisa nalangan kana kanyeri, Bin. Anu ngarasakeun kanyeri mah tetep we Bintang. Jadi penting Kang Raran ngajaga kesehatan teh, Bin. Mang Oces milu nyambungan karena caritana Ibu Eti. Janten ke upami tos damang. Cep Bintang teh kedah emut. Nuju dina kayaan sapertos kieu, Cep. Sakumaha anu rame disaurkeun ku tuang ibu. Memang leres eta teh, Cep. Anu namina nyandangan ka sakit sareng ka nyeri mah tetep we moal tiasa digentos ku anu sanes, Cep. Janten engke di mana Encep tos damang kedah tiasa menjaga kesehatan. Da tetep we tiasa menikmati ieu kahirupan teh upami nuju sehat, Cep. Nu mawi ti ayeuna ka payun mah sing atos-atos, Cep nya. Obatna mana, Mang? Dingin sekali, ya. Lagian, Janis mana sih, Mang? Bu, mana Janis? Kemana Janisnya, Mang? Obat mana, Bu? Mana obatnya, Bu? Obat mah aya, Bintang. Tenang. Aya obat kedemama. Terus, keur panas oge aya.
Keur kieu mah tong wakat terus-terusan inget wae ka si Janis atuh Bin. Da mun nya ge aya perhatian, tangtu bakal aya datang ka dieu atuh. Da ngarti meureunan Janis oge. Anu matak Bintang teu datang ngajemput oge, tangtu aya naon-naon. Kuluna mah gagancangan Janis teh datang ka dieu. Bener henteu mah? Simon leres. Memang kitu kedahna, Nen. Numawi enam langkung saya di pasian heula ladong we, Nen. Hawatos ye. Ningal kayan si Bintang sapertos kieu mah. Atuh bilih balik ka dokter mangga. Keur disarangan we ku Mang. Kumaha bade ka dokter tu encep teh? Bios kana mobil we sareng Mang nya cepnya. Teu kudu ah. Enggak usah ke dokter Mang. Minum obat aja sih Mang lah. Janis si kemana ya sina ka dia tuh Mang Janis? Ih. Kehadiran Janis lebih hebat dari obat Mang. Mana obatnya Bu? Lagian Janis mana sih? Kok diam aja? Kayak urang bawa heula obatna Bintang. Ulah nanyakeun wae Janis cek ibu oge ih. Damun bener aya kapedulian mah pasti bakal aya datang ka dieu atuh Janis teh Bin. Da moal cager teu pupuguh ari henteu diubaran mah. Geus waktuna kudu istirahat cek ibu oge. Awak geus teu kuateun eta teh Bintang. Hanteman digeber atuh da digeder unggal poe init-initan ka tempat anu jara rawuh deui. Ibu Eti terus ini rek nyokot obat keur Bintang anu muriang panas tiris. Dina kayaan bari ngagoler harita Bintang neuteup ka Mang Oces terus nyarita deui. Dingin sekali Mang. Janis mana sih Mang? Sina datang ka dieu Janis Mang. Mun aya Janis mah Bintang bakal cepat sembuh sih Mang. Janis kekasihku, belahan jiwaku. Mana Janis Mang? Mang, Janis mana? Mang Oces siri sinis bari ngagerendeng lalaunan. Kalakadanyakeun kekasih hati segala rupa. Hah? Ieu mah ieu. Dasar si senul si meuleukeuneu. Naon Mang? Si nu meuleukeuseuneu. Si nu aya ka dieu sih Mang. Nyaan aslina aya si nu ka dieu sih Mang. Mana si nulna? Bintang pengen ketemu mah. Yang stupid itu kan. Aduh, dingin tiris mah. Si Nul ge sami, Cep. Ayeuna teh keur muriang panas tiris. Nya da bungan sorangan, awak geus capek dipaksakeun wae init-initan jauh. Anu matak terus amur karingkuk, Cep. Dina kayaan keur muriang ge masih keneh. Ya macam mat kabogoh weh ta si senul si sadol teh. Belegug tolos supi teh beakeun ku sorangan eta mah si senul teh cep. Sanes otak dina dengkul deui eta mah tapi otak dina bujur. Keun wae cenah karasaeun cep ah. Nah ting bongan teu meunang diomongan teu bisa digeing dielingan ta si senul teh cep. Jadi gering-gering seperti Bintang si Nul oge sih Mang. Nanyakeun wae kabogohan teu Mang. Aduh. Tiris Mang, duh. Bener-bener belegug beakeun ku sorang eta mah nya Mang. Si Senul teh kampungan pisan ya Mang ya. Si geuna eubeuh deui. Awewe geulis ya Mang ya eta si Senul teh ya Mang. Akhirna ambruk ya Mang ya. Dasar jelema belegug si Nul mah. Jadi hayang seuri Mang. Alah, duh tiris pisan dingin sekali sih Mang ah. Tenang heula Cep. Sakadap deui tuang ibu ka dieu nyelak obat. Mung eta Cep ulah nyamat-nyamat wae ka Neng Janis atuh. Ah, ulah dugeun ka sapertos si Enul Cep. Sanga mangge muhun da alim panginten Cep disamikeun sareng si Enul mah nya. Nya beda atuh Mang. Masa iya si Enul disamakan dengan Bintang? Tuh, jeung batuk deui eta teh bakatku ieu paling tencep kadinginan wae, Cep. Nggak tahu sih, Mang.
Duh, Rizky ye kudunya dipeluk sama Janis, Mang. Kemudian didekap sama Janis. Ah, alangkah nikmatnya, Mang. Lagian lebih-lebih dari minum obat cepat sembuh kayaknya kalau didekap sama gadis cantik pujaanku yang cantik rupawan itu. Janis ayu banget, Mang. Ah. Aduh, hati ini serasa melayang ke awang-awang, Mang. Kalau memang lagi dalam keadaan begini Bintang kemudian didekap sama pujaanku Janis, Mang. Mang Oces jebi bari ngagerendang di lalaunan. Ya masih merekeus ngene. Geuleuh. Melayang ke awan-awanan hawal ari manesa saneuweul. Dingin. Kenapa sih, Mang? Kok kelihatan sama Bintang jebi terus sih, Mang? Lagian nyebut si Endul saha si Endul teh, Mang? Aduh, tiris, Mang. Sumuhun si Endul. Eta si Endul teh ce Bintang jadi nalah nama Sendul Suranul. Si Banar Bakatul gitu. Panggilan sehari-hari si Endul gitu, ce. Masih kene pemuda mau seperti NCP gitu ta. Usiana ge sami siga nama ce. Mungnya gitu. Mun keur gering teh eta weda nyamat-nyamat kabogohna we majarkeun teh mun ditangkeu ku kabogoh bakal gancang cager cenah bakal tereh sehat matak ah pika sebeleun jelema teh eta mah ceh si Senewul si Senewul si ah bolokotong we si belagug ceh batu roba anu mikarunya mikanya ah eda neugdreug we neugdreug si Senewul teh aduh tiris mang memang kalau orang seperti gitu mah pikas sebelun otaknya dina tuur ya mang ya. Lagian kata mang juga bukan dituur lagi dibujur kali ya mang tesis nuntut ya mang ya. Orangnya kayaknya kurang gaul ya mang ya. Saha? Iya itu si Senul bisa oge gitu mohon. Tapi dina keseharian mah ya gitu teh pertentangan pertenteng teh gitu teh si Senul teh. Tapi utekna bolokotono. Memang pika sebelum orang gitu mama. Kalau Bintang tahu di cebreda. Aduh, Janis datanglah Janis. Peluk-peluk Bintang Janis. Janis I love you. Janis. Duh, dingin sekali, Jan. Janis datanglah ke sini, Jan. Aduh, bebebku, beb, datang, beb. I love you, beb. Ibu Eti datang deui bari bawa cai asak sagelas, terus mikeun obat anu kudu diinum ku Bintang. Sok paksakeun heula minum heula ieu obat Bintang. Sok bantuan cenah hudang heula Mang Oces. Rek kumaha nginum obatna ari bari jeung ngagulir kawas kitu mah sok hudang heula Bintang. Bintang kumang Oces dibantuan sina hudang sina diuk. Geus kitu obat anu ti Ibu Etih teh harita diinum ku Bintang. Geus kitu mah Bintang digolerkeun di kumang Oces. Bari merhatikeun Bintang harita Ibu Etih terus carita deui ditujukeun ka Bintang. Istirahatkeun heula we ayeuna mah Bintang. Mun engke sore masih keneh muriang panas siris, urang ka dokter we. Tah, aya apa geuningan ka dieu? Ibu Etih ngareret kapa Obay anu jadi salakina anu harita datang asup ka jero kamar. Pa Obay netep ka Bintang terus nyarita. Ti kamar ieu keneh apa mah geus nyarita ka Ibu Bin? Kongoronan awak diporsir mah pasti bakal aya akibatna, Bin. Sakuluna mah Bintang teh boga perhitungan. Mun awak geus karasa kurang sehat, eta badan teh ngabejaan ka urang, butuh diistirahatkeun. Jadi keur apa mah teu ngarasa kaget mun ayeuna Bintang ngarandapan kawas kieu. Sabab geus diprediksi ku apa oge. Bintang teh geus terlalu capek, Bin. Geus leuwih ti mistina capekna. Bener teu Mang Oces? Semuhun leres etanu disaurkeun ku aden teh. Tadi ge disangamukeun ka Cep Bintang teh. Yen kayaan daya tahan badan mah aya batesna kitu.
Mun da sagarupi oge upami tos kalangkungan atanapi oper mah ya tangtos bakal aya akibatna kitu Aden. Kumaha we obat, sanaos obat, namun upami overdosis mah ya tangtos kalahkah berakibat jatuh sakit kanu ngaleut obatna. Numawi ieu kajantanan teh kedah janten enteng ka ngocep Bintang, sanes kitu Nen. Nya bener kitu mah. Ayeuna makeun we Bintang sina tidur heula. Da geus kinem obat eta mah pangaruhna teh bakal terus tunduh, Mang. Urang dipayun we ngobrolna, Mang. Ibu Eti hari tengah jakan Pak Obay jeung Mang Oces kaluar ti jero kamarna Bintang. Sedengkeun di tempat sejen harita Uman keur guntreng jeung Edah ditepas. Keur kitu datang Rinjanis nyampeurkeun ka tepas, gek diuk dina koresi. Edah neuteup ka Rinjanis terus nyarita. Reka mana deui atuh Janis teh Jan? Lain ari Janis teh capek unggal poe terus wae init-initan. Jeung ka tempat anu jaruh wae deui anu dijug-jug teh Jan. Kenapa harus capek sih Bu? Anu pugu mah senang we buat Janis mah. Kehidupan teh harus dinikmati Bu. Mana sih nak ibu geus bisa menikmati kehidupan sebagaimana mestinya. Rek bisa menyenangkan diri kumaha Bu? Mikiran keur sehari-hari ge sudah pusing kan? Betul kan? Henteu kudu dibanding-bandingkeun jeung ibu atuh Jan. Da pugu kahayaan ibu jeung apa saperti kieu teh lain kahayang sorangan. Dari kahayang mah ibu jeung apa ge sarwa we jeung anu sejen. Anu jadi perhatian ibu mah kahayaan Janis anu terus-terusan ngajakan ulin ka Bintang ka tempat anu jarauh. Da capeun atuh Bintang oge Janis. Kalaupun Bintang capeun ataupun Bintang kecapean, iya itu sih sudah resiko seorang laki-laki, Bu. Komo iya atuh Bintang teh calon suami Janis. Masa iya kudu kalah ku capek. Jadi buat Janis, terek mikiran kayaan Bintang mun teh mah kasapean, Bu. Bodo amat ah. Sebab eta mah resiko seorang calon suami yang harus menyenangkan karena hati calon istrinya sih, Bu. Uman nyobaan harita milu mairan carita ditujukan ka Rinjanis. Ya, ari sakapa mah kesehatan Bintang geus kudu diperhatikeun ku Janis. Nya da ari terus-terusan kondisi geus cape mah Jan. Dipaksakeun mah tangtu bakal aya akibatna. Nya mun jarakna anu deukeut mah moal cape teuing. Tapi diperhatikan ku apa apan Janis mah ngajakan teh ka tempat anu jarauh wae unggal poe deui. Apa teh kudu sok pinter sih Pak? Make jeung mamatan ka Janis sagarupa di Bapak. Sudah beberapa kali ku Janis jelaskan. Ibu dan apa teh kudu ikut campur karena kehidupan Janis sih. Pokoknya mah rekuma-kuma oge teu matang ngarugikeun apa sareng ibu. Hari ini Janis yang Bintang teh acara reka situ lengkong panjalu Ciami sih Pak Bu. Ngasih dama mau jadi. Mau jadi berangkat Bu. Nah kunaon make jeung teu jadi sagarupa Janis. Saat ini Bintang siga nama tumbang ngaringkuk sih Bu Pak. Nyaan kecapean siga nama. Da kuluna mah wayah kete geus aya datang ngajemput ka dieu sih. Anu matak Janis aya rek berangkat ka rumahna oge. Hayang ningali kaayaan Bintang. Rek nyetor ojek we ah. Janis aya berangkat heula ya. Rinjanis cengkat nangtung. Geus teu ngareti ka Uman jeung Eda. Jajauheun ka nyumleungeun kana jadi kolot. Kumaha ilaharna gadis anu sabaya jeung Rinjanis mun rek pamitan init kana jadi kolotna. Di sisi jalan lembur harita Rinjanis kajanten nangtung nungguan ojek kosong anu geus nganterkeun panumpangna. Bari nungguan ojek anu ngaliwat, Rinjanis harita ngagerendeng ngomong sorangan. Aing kudu datang pangheulana ka imahna Pak Obay. Ulah nepikeun ka piheulaan ku anu ngaran Ihsan. Dina waktuna aing panggih jeung anu ngaran Ihsan.
moal rek ngagunakeun kakuatan anu aya dina diri aing. Aing kudu jadi wara, jadi gadis anu lungguh timpuh, eujing polos. Kumaha ilaharna gadis biasa? Sakumaha anu geus diamanatkeun kurang gayong ka aing? Aing kudu ngalaksanakeun parentahna. Ku cara kitu mangka Ihsan bakal ngarasa simpati ka diri aing. Manehna moal percaya mun aya anu nyarita majarkeun aing boga kakuatan. Engke di mana mun si Bintang geus beres jadi korban, kali tinggal keliran Ihsan anu kudu diciret dipake ku kakuatan asmara. Beki panasaran, aing jadi hayang geura pangge jeung pamuda anu ngaran Ihsan Rapi. Tina poe ieu urang bakal pangge Ihsan. Tepung jeung si Rencanis kali cantik anu lungguh jeung polos. Jagoan Ihsan, jagoan. Si Canis sakedeung disejak ketemu sama lu. Rencanis ngeureunkeun ojeg anu ngaliwat. Geus kitu terus nyarter eta ojeg cina ngajajapkeun manehna ka imahna Pa Obay anu jarakna memang rada jauh oge ti lembuna Rencanis mah. Sedengkeun Uman jeung Edah anu masih kene aya di tepas ningali lo jadi salaki tita tadi minang hulang-hulang tepugu, Edah jadi panasaran. Harita terus tumanya kanu jadi salaki na. Diperhatikan ku abdi, tita dikene Kang Uman bet meni sering hulang-hulang. Nah nujungnya mutan naon atuh Akang teh Kang. Pugu keur bingung Akang teh teh dah. Keur bingung nantukeun sikap ieu teh. Nah bingung nantoskan sikap kumaha maksud Kang Uman teh. Coba jelaskan ke abdi Kang. Abdi bet jadi penasaran. Anu jadi bingung ke Akang teh ngeunaan kedatangan Cep Ihsan teh ya. Sakumaha anu geus diobrolkeun ku Akang ka Edah. Cep Ihsan teh bakal nganjang ka imah urang dah. Jadi bet asa piraku mun ku urang nepikeun ka disingkahan mah. Edah kerung. Masih can ngartieun kana maksud caritaan anu jadi salakina. Kunaon Kang Uman bet nyaros kitu geuningan Kang? Beki bingung ka abdina oge. Lumatak jadi bingung ka Akangna oge ieu teh dah. Naon sababna Akang nyarita piraku kudu nyingkahan kedatangan Cep Ihsan? Pangna Akang nyarita saperti kieu teh lantaran Akang nyerek terus terang wae nama Ka Edah. Mohon sok wae atuh carioskeun wae ka abdi Kang. Henteu kedah aya nu dirahasiakeun. Ngara ka abdi na henteu bingung sapertos ayeuna sih Kang. Jadi kieu dah. Akang keur waktu penting kamari. Kungsi ngalaman kajadian anu aneh jeung matak pikasieuneun dah. Akang sorangan mah henteu percaya kana eta kajadian. Jadi kieu kajadian anu kaalaman ku Akang da peuting harita teh dah. Ku Uman harita terus dicaritakeun ngeunaan kajadian waktu di tembongan ku Nini Kulantring teh. Ngan teu disebutkeun ngakukeun Nina Rinjanis mah. Eta Nini Kulantring teh ngancam Ka Uman ulah rek coba-coba panggih jeung Ihsan Rapi anu geus ngajangjian rek datang nganjang ka imahna Uman. Harita Edah ngabandungan pinuh perhatian kana carita anu jadi salakina. Sanggeusna ngarasa cukup mereka teranganana, Uman terus mungkas guaranana. Tah jadi kitu ansaman ti Nini Kulantring teh dah. Minangka makhluk halus anu nemongkeun diri teh. Satarina mah Akang teh moal betus ka Edah ngeunaan eta kajadian. Kajadian nu kaalaman ku Akang. Tapi da teu bisa deh mun kudu disidem ku Akang sorangan mah da. Edah pasemona jadi robah. Beungeutna rada pucet. Kaget jeung kaenteupan ku rasa kasieun ngadenge katerangan tinu jadi salakina saperti kitu. Jadi kumaha atuh ieu teh Kang?
Bahaya atuh mun kurang teu ngagugukan karena caritana nini kantring mah. Pai kamari mah Akang teh geus gilig dah. Mereka jakan edah ini alasan mah bisa dijieun. Anu jelas urang kudu nyingkahan kadatangan Acep Isan ka dieu. Urang-urang nepikeun ka tepung jeung Acep Isan dah. Ngan ayeuna Akang jadi bingung teh, bingung dah. Nah bingung kumaha deui Kang. Sebab Akang kali peuting bet mimpi anu aneh deui wae. Nah Akang mimpi naon deui kitu Kang? Akang tadi peuting teh nyimpi pangejing Acep Isan. Bet meni asa dikieuna dah. Malah ngobrol teh di jero taman. Diuk dina bangku anu aya di eta taman dah. Eta Acep Isan teh nyarita ka Akang. Nyaan asa dikieuna ieu mah dah. Nah nyaros kumaha kitu Acep Isan ka Akang teh Kang? Nyaritana ka Akang teh kieu dah. Pauman omat dinten enjing kedah aya di bumi. Urang kedah tepang. Margi abdi henteu acan tangtos tiasa dongkap di ka bumi bapa. Kitu Acep Isan teh di nyaritana ka Akang teh. Ceuk dina eta impian Akang teh ngahuleng. Nya bingung Akang teh. Sabab ingat kana ancaman tini ni kulanting tayada. Tah Acep Isan teh bangun anu surti kana kayaan diri Akang kitu tada. Nah surti saprotos kumaha kitu Kang? Nyaros naon deui Acep Isan ka Akang teh? Nya eta Acep Isan teh terus cerita deui ka Akang. Pauman teh kedah bingung, oge teh kedah ngarosieun. Sapedah aya nu ngancam ulah pendak sareng abdi. Anu penting Pak Uman sareng Ibu Edah yakin kana kersa sareng pangarsana mantan Gusti Nu Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Anu kagungan pati sareng huripna sakumna insan anu magelar di pawenangan. Janten dinten enjing Pak Uman sareng Ibu kedah tepang sareng abdi. Tagas cerita kitu mah nilas we Isan teh. Atuh Akang oge lilir deui tadi peuting teh. Lilir tina sare jadi terus mikiran karena eta impian dah. Anu matak Akang jadi bingung ieu teh. Kumaha sikap jeung tindakan urang dah? Nah kudu nyingkahan Acep Isan ulah nepikeun ka pangijeng urang atawa urang tetep cicing di imah teu ka mana-mana. Nya eta nungguan kedatangan Acep Isan. Jeung Nadi tambah bingung ya teh, bingung pisan dah. Nya bingung di naon Kang? Bingung teh ieu, waktosna seep dah. Waktosna baraya cakra. Geuningan waktosna parantos teh nya kapan deui? Cac, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Nah gitu. Atuh sementawi sim kuring doradori. Amit munur amit mungkur. Hatur nuhun tina sagalurupi perhatosanana. Mios.